Hadirin jamaah manaqib, adik-adik santri Raudhah. Sebagian ulama menjelaskan ari istiqomah teh lain ukur dohir, tapi istiqomah teh dohir sareng batin. Melaksanakan ayat dalam alam dunia, hakikatnya orang mengambil janji di alam arwah. Dinas kata istiqomah teh ayat 2. Hiji istiqomatul awal, lahirna taat ngajalankeun perintah Allah jeung ngajauhi sagala larangan Allah jeung batinna iman jeung ngabenerkeun. Nu kadua istiqomatul khawas, lahirna nyepikeun masohkeun diri tina urusan dunia, ngaleutikeun tina macam-macam perhiasan dunia jeung nutup tina syahwat ngabatasi diri tina kahayang duniawi jeung tina baginya ngamadukeun diri antara kanikmatan di surga rindu hayang kapanggih jeung Allah. Jadi upami ku urang di tigana urang ayeuna istiqomah jajan manaqib tiap umi ieu teh keur nalati dohir jeung batin, lainan ukur ulina, lainan ukur dunia. Nah istiqomah teh nah biasakeun antara dohir jeung batin namadukeun sangkan urang biasa cinta ka Allah lain ukur di lisan, lain ukur dina pikiran, tapi cinta ka Allah dohir batin rasana nyepikeun tina urusan dunia ngan hungkul urang ngobrolkeun hayang balik ka Gusti Allah. Saur Abu Bakar radhiyallahu anhu ari istiqomah teh henteu diperlukeun Allah jeung naon wae. Saur Umar bin Khattab tegaskeun ari istiqomah teh ngaluruskeun dirina, ngajalankeun perintah Allah jeung ngajauhi larangan Allah, jeung teu nyimpang naon wae perkarana, dilereskeun diluruskeun. Sayyidina Utsman bin Affan negaskeun deui istiqomah teh leuwih jero teh ikhlas. Nah, ini urang dibiasakeun tiap wengi 3 kamari beunang males teu manaqib. Sabab setan mah pinter jamuarna teh hiji ulin, hiji terpurun, hiji mulia, hiji nu aya teh sasarapa dengan duaan. Nu katiguna setan. Itu terpurun. Saur Ali bin Abi Thalib lainan ukur ikhlas istiqomah teh ngajalankeun kabeh kewajiban anu fardu. Jadi sebagian ahli ngabuktikan kebenaran hakul yakin bahwa istiqomah teh leuwih alus dibanding urang muda-muda karomah. Lain ukur muda-muda keanehan alam jin, lain ukur muda-muda keanehan karomah guru. Tapi guru mere transferan ilmu, mere transferan cahaya, sangkan urang istiqomah dina pagaweana. Robitokna, Amaliana, kabeh urang teu diajar. Nah istiqomah teu lain urang teu dipaksa boga generasi penerus. Urang meresep kana cinta ka masjid, cinta kana ilmu, cinta kana manaqib, moal bisa pepelakan ge nuar cau tadi momen nuar cau kolot kusabab cau nanti diatur pelakanana asal jadi kan pentingna ge cau nage kan saeutik bebenanganana, tapi lamun diatur jarakna melakna terus digemung dirawat namun palepah daun cauna geus jadi kalaras dituaran dipijeun ka tempatna
pasti caur nage bat berti nage hasil nage bakal alus sarua. Urang ayeuna manaki dimulai ngaos ayat suci Al-Qur'an, sholawat, wasiati guru namina tanbih, tawasul, manqobah, sadayana eta teh awal maka paksa urang maca ngadengikeun teh tiup teh urang. Tapi kadituna tadi dimulai urang ngajanjikeun, ngalereskeun, ngayakinkeun, ngaleungitkeun tina sifat duniawi, terus urang ikhlas, terus urang taat, jeung urang ngarasa nu tadina ieu pagawean lain ngarasa wajib sabab poe urang digeudeung deui ngajar manakib. Lamun teu sakali teh katagihan. Siga payadi resep kene kudut garpit cok kotetetengan beak kudut kaden teu bae nganyu waduh tah manakib sih katagihan siga ulun ulah kudu ditita dan ulun manakib abad ulun manakib sorana di imah ge asal aya bukuna dan mau syukur lamun hafal dakwah ge teu wajib hafal tawasul syukur-syukur hafal utamanya itu wajib hafal syukur-syukur hafal kan kunaon pae dimaksa ieu teh manakib oh dura manakib dan bukan guru eta teh bukannya angkur urang supaya menang transferan ilmu ti guru lain ilmu dohir hukum ilmu batiniah ruhna guru main di ayeuna ge dina pakalangan manakib teh tadi nu maca tawasul, maca manqobah, maca ayat suci Al-Qur'an. Dilipat gandakeun sabab hadir wali-wali Allah. Guru-guru mesti kurang dugi ka Rasul sampai ke para malaikat sampai ke Allah Subhanahu wa taala. Jadi beribu-ribu karomah tidak lebih bagus dari satu istiqomah. Sekali lagi, beribu-ribu karomah cekasana bisa napak sancang leumpah dina cai lompat dina batu anu seukeut teu kuat didulu teu bisa dikade eta mah leutik tapi urang ayeuna diampongi pada isya manakib kemari sasasi setiap pada asar eta ieu karesep guru teh ieu karesep nabi teh ieu karesep Allah teh budak orang anu resep cicing ruang di masjid bari jeung ngadamukeun ka saya membaca Quran saya jeung memacana saya jeung mengadamukeun membaca sholawat innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima jeung sabenar-benarna Allah teh ngantosan sholawatna para malaikat sholawat sadaya para nabi-nabi sholawat ka kanjeng Nabi urang ayeuna hadirkeun ruh-ruh para nabi 124.000 nabi 313 rasul sadeui wali mah ngariung ayeuna cenah ayeuna di 2 3 4 5 6 7 8 salapan tuh wali songo dan salapan angka salapan dan para malaikat dan para jin Islam mengajak budak-budak ka santio jin mah loba di masjid mah omen nuar cau pan kudu pake alat ieu teu make bedog mah tadi bedogna teu seukeut ge anggar boga alat tapi teu seukeut urang geus ditalkin dikir tapi teu diseukeuttan dikir jaharna tadi ari kopina alatna goreng sarua we kodok antara pagawean jeung rasa pun disambungkeun maka disebut istiqomah teh lain ukur pagawean lahir tapi pagawean batin dohiriyah batiniah mantap perluna urang sohbah ka mursyid ketika kita duduk 1 jam dengan mursyid sama dengan beribadah 12 tahun. Mas Payadi pernah nyarioskeun ketika pendiri NU Hasim Ashari berguru ke Sehol Bangkalan ketika akan dinikahkan
ketika ada seorang ulama dari Jawa Timur datang, diralat kalau masalahnya, sekilas baca seperti ini. Kiai Kasiholi, saya punya anak perempuan, minta santri satu. Ya ada. Asari, dipanggillah Asari yang kita ngangon kuda salila-lila di Soholim Bangkalan Madura. Mangga guru untuk bahasa Sunda. Mana rek dikawinkeun jadi putra ulama. Saking takdim-takdimna eta santri. Mangga esuk 3 poe deui ngobrol ka Ashari kecil ngaji nate nganuhul ngangon kuda maraban kuda ngamandian kuda ngangon kuda tahu bertahun-tahun teh sedangkan 3 poe dikawinkeun ka budak awewe seorang putri dari ulama besar dari Jawa Timur. Ternyata ketika Asari tidak ngobrol dan tadi taros musim oleh Bangkal Madura isuk diantar maneh kawin ke urang nikah we geus tah cenah rek nanyakeun ilmu kan geus sagalana 120 tahun budak ngajina ge kan bingung usia ge kakara 20 hiji tahun disebutkeun ngajina 120 tahun kebok teh kayak Hasyim Asy'ari loh kenapa saya mau lihat tahu saya mimpi selama 3 hari berturut-turut belajar kepada ulama-ulama besar 40 tahun dalam 1 malam. Angka saya oleh mauwi penasaran kan. Padahal mah teu pernah ngaji kitab, teu pernah ngaji naon da tukang ngurus udah. Maka dites ambil santri terbaiknya cokot kitab-kitab sok asongkeun. Ketika suruh membaca kitab, ayo saya mau dengar kamu akan menjadi penerus pesantren saya. Kamu menikahi putri saya dari santri terbaik Syekh Khalil Bangkalan Madura asal. Maka dia rumitoh kepada Syekh Khalil Bangkalan Madura. Maka urang maka abah awasnya. Abahnya ngageun sadaya-daya. Tadi saur abdi teh ngimpen leres, abdi teh ngaos 40 tahun dina impenan pertama. 40 tahun dina impenan kedua, 40 tahun dina impenan hari yang ketiga dan hari yang keempat dinikahkan. Tah yang disebut istiqomah itu lamun cek guru ngamon kuda. Paraban kudu akhirnya ketika dites kitab apapun sebelum ditanya balik bertanya kayak Hasyim Asy'ari. Sudah sanadnya apa, ininya apa, malik bingung nanyakeun kumaha ternyata apa yang mau ditanyakan sudah dijawab dulu oleh Kyai Hasyim Asy'ari. Maka benar luar biasa santrinya Syekh Khalil Bangkalan Madura adalah seorang santri terbaik yang ternyata semuanya telah dijawab dari mimpinya. Entah pangarsa abah ketika panggil jeung wali lain mimpi. Tah eta dongeng. Ada lagi cerita seorang wali sarua tukang gegerong men ya dengkeun ulah sok ieu nya mau ditangkepel ku urang bahwa mana terjadi wali kata apa sebab ahli wali pengertian wali ketika kita sudah mendapatkan talqin dikir untuk kita yang sudah belajar sedang dan sudah belajar thariqah maka kita ini yang disebut wali adalah orang yang soleh kekasih Allah yang setiap detiknya menguasai detiknya adalah bikin kopi, jaharnya yang dilisankan sehingga kita terbiasa menundukkan hati, menundukkan kepala, memejamkan mata yang mana agar mata ini tidak terumbar hal-hal yang duniawi, mengagungkan semua urusan dunia, mengalahkan urusan akhirat. Seharusnya ketika kita nempo sadaya keagungan Allah, maka kita sing ningali panon hate urang, tingali guru urang. Dan ketika kemarin Curai suruh baca puisi, puisinya sedikit, tapi abah tahu karena itu transferan dari guru. Kalau poster, kan Curai bilang,
Dut, buka masker. Dut, ngobrolin. Pak Yani paham. Beliau menginginkan sesuatu berbicara dan jelas. Syariatnya Pak Yani bikinlah puisi. Suruh dibacakan depan bangsa. Nah, puisinya sedikit, tapi ini harus menjadikan pengalaman bagi kita. Saya Sunan Gunung Sawah, buah karya Jurais. Abah, engkau lautan tanpa tepi. Dirimu menembus ruang dan waktu. Aku mencintaimu. Doamu untuk semua muridmu. Abah, engkaulah wali kutub di zamannya. Antarkan kami kepada Ruh Qudsi. Abah, engkau menutupi kesalahan kami. Atur nuhun Abah Rasul. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di belakang. Nih, tauhidnya gini nih. Kenapa Pak Yani yakin Abah yang minta supaya Pak Yani bikin puisi dan Jurais yang masih kecil belum punya dosa karena belum balik. Betul? Ketika Abah ke sini, yang apa walimah? Kita harus mikir. Jadi orang yang belum balik suci, belum punya lembaran dosa, yang ada itu lembaran kebaikan. Yang apa wali? Yang apa wali? Artinya orang suci itu yang benar-benar tidak punya dosa. Dan ketika berdosa kembali bertobat kepada Allah. Maka dengan puisi Jurais di depan Abah di belakang. Berarti yang harus bersiapa? Sama ketika Abah berceramah di Sinarasa. Murid-murid perhatikan. Di belakang Abah ada Abah Anu. Di belakang Abah Anu Abah Sepuh. Di belakang Abah Sepuh ada Syekh Tolha. Di Syekh Tolha ada Syekh Abdul Karim. Sampai Syekh Abdul Tuhan, Syekh Abdul Qadir, sampai ke Kanjeng Rasul, sampai ke Jibril, sampai ke Allah Subhanahu wa taala. Sama, dohir kemarin dohir. Mulai baca puisi di sini. Abah dulu puisi. Berarti siapa yang baca puisi itu? Apa sih? Itu yang disebut Robito. Artinya kita meyakini kita digenggam ruang dan waktunya. Semua kesalahan kita ditutupi. Coba atau kayak demo tadi. Kamu kurang boga salah, jadi gini guru. Kato, jemput, jemput kato. Sedang ngaji. Urang mah mau dibelikan HP ke kolom muadeng ka masjid deui, muadeng ngaji deui. Pan bukannya asuh rumah. Daeng deui. Sama ketika kita sedang belajar zikir juga, tujuannya bukan untuk dia, bukan untuk dunia, bukan untuk pangkat, bukan untuk jabatan, bukan untuk jodoh, bukan untuk jadi jomblo, bukan untuk jadi santri, tapi untuk kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu tujuannya. Eli mangka eli berubingkan di bumi alam dharma wawayangan wae. Urang teh keur dharma wayangan wae. Rokrak dinyawaan kahareup guru katunggalkeun ku guru asal topiknya, asal jaharnya antara rasa, nyawa, jasad, raga, maka sebenarnya olahraga, olah nyawa, olah rasa. Eta iman, Islam, ihsan. Makanya lambangnya Abah Sepuh, Abah Anom, Abah Aos, 3 mata, 1 mata ikan, 3 ikan bersatu. Olah nyawa, olah rasa. Sekali lagi, olahraga, olah nyawa, olah rasa. Olahraga, olah nyawa, olah rasa. Olah rasa. Letak lidah. Nikmat yang luar biasa di lidah. Kenapa lidah kita
bisa membedakan naon asin, mana amis, mana lada. Coba kamu tuh boga letah. Mana di bereti kotok di dahar mau ngarasa hasil. Sabab letahna rasaan. Urang teh keur digiring kadinya. Artinya ketika kita dicaci, ketika kita dimaki, Abah itu selalu bilang, Abah mah teu bogana naon, teu apalna naon, teu hayangna naon, tidak tahu apa-apa, tidak mau apa-apa, tidak pengen apa-apa. Artinya Abah itu punya apa-apa. Atau saking orang yang benar-benar tawadu marifat kepada Allah sudah menganggap dirinya tidak ada. Yang ada adalah rasanya saja. Entah para profesor menganggap Abah adalah profesor lagi. Itu mah hak kita sebagai orang yang sedang bertoriko. Bagi yang tidak bertoriko ya tidak bisa mengatakan profesor lagi dan tidak akan percaya. Nah bagi kita sebagai muridnya harus hakul yakin beliau mengurus semua kehidupan kita, transferannya dari para nabi, para rasul, transferannya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan dalam bertoriko itu tujuannya harus lurus. Toriko itu jalan, lantas jalannya sing lempeng. Tujuan bertoriko sekali lagi bukan hanya untuk urusan dunia. Kita harus belajar menjadi orang yang sukses dunia boleh, tapi tujuan pertamanya sing siga bakaka. Dalam kitab Ihya Ulumuddin dikatakan, pernah baca Pak Yadi terjemahannya, hirup mah sing siga bakaka. Tahu bakaka? Apa bakaka teh? Hayam anu dibeuleuh henteu dipotong-potong antara naon pahana sukuna kan buluna hungkul hungkul kadang buluna aya aya ditangkukeun cici dipeuleuh cici ditangkarakeun cici Pak ini menyampaikan 3 hal lagi. Dulu pernah disampaikan hidup harus seperti bumi diinjak miliaran, ratusan miliar jelema tidak pernah mengeluh, tidak pernah menangis, narima we. Bumi ek dieusian batu, geusik, ek dieusian cadas, ek dieusian cacing, ek dijieun balong, ek dijieun naon wae di lunggureunna eta bumi. Bumi tidak pernah merata karena bumi sifatnya menerima. Angin rek dikadek ku pedang pang seget-segetna, rek ratusan juta segetna pedang, angin tidak akan kena ngeplos. Nah, ketika dicaci dihina, biarkan saja, anggaplah itu angin lalu, tidak bahasa nanti. Anggap saja angin lalu benar. Sok nenggel angin kumaha coba? Mana? Mau kerasain nenggel angin? Ngadek angin mau kerasain angin. Angin tinggal. Angin. Tapi jangan salah, angin ketika diganggu bisa menjadi angin puting beliung, bisa jadi angin topan, bisa jadi badai, menghancurkan, menjatuhkan rumah-rumah, menjatuhkan pohon-pohon akarnya yang besar rungkat ku angin badak. Tapi kurang sudah mah awas bisa kena bisi ku kena kakenaan ku angin puyuh. Ulah wani-wani kasih eta mah angin puyuh itu. Cai sifatna cai sok tingali. Sifatna cai rek diwadahan ku mangkok, rek diwadahan ku gelas, rek diwadahan ku piring, rek diwadahan ku teko. Sifatna cai mah mere we. Naleberan merek, tapi jangan coba-coba sifatna cai bisa berubah menjadi tsunami. Aceh, tahu di Aceh? Tsunami di Aceh 10.000, di Pangandaran hampir 1.500. Sama dengan tadi bumi kalau sudah tidak sulit, walaupun sifatnya menerima, tapi kalau sudah digerakkan oleh Allah, gempa bumi di Jogja, gempa bumi di Donggala, gempa bumi di Kediri, Banten,
Belempangan eta pasaringsingan eta bumi teh. Sampai ka motor asup kana jero aspal. Di Jepang tsunami cair ngamuk. Kurang teh ada beberapa unsur. Yang terakhir unsur api Nabi Ibrahim. Cek dohir Nabi Ibrahim kudu maut ketika dibakar ku umatna tersebut ka Nabi Ibrahim. Tapi sifat eta seuneu kenapa menjadi seperti air salju sehingga ketika Nabi Ibrahim keluar dari tumpukan kayu yang sudah hangus, yang sudah menjadi abu, menggigil kaki lisan, ya Allah. Ieu seuneu teh panasna ku anjeun. Abdi teh ngadoakeun ka umat abdi sadaya supados sadayana janten sae ternyata mangga abdi manyanggakeun sifat seuneu sing janten tiis sadayana angin ti Gusti Allah. Akhirnya api menjadi dingin sifatnya seperti es. Sami ayeuna urang jadi budak norak ya. Paya dia kasih 40 tahun ke bawah masih norak kene, tetap kasumu kasinggung. Balik kan. Goblok, goblok. Begitu. Tah urang itu diajar ngalepaskeun eta dari amarah, dari seuneu agar menjadi amarah yang terkendali. Tadina nafsu amarah jadi nafsu mutmainnah. Sifat angin yang tadina angin kali kadur diatur di waktu dibutuhkan. Angin datang, seterkeun angin keluar. Seterkeun seuneu ketika kita dihina, tapi ini harus dilawan, maka keluarkan sifat seuneu. Bukan marah, tapi membela kepada kebenaran. Bisa bilang tapi ketika kita harus diam itu emas, maka kita harus seperti bumi yang diam ketika diinjak-injak. Tapi satu waktu bumi akan bisa menelan gunung, meratakan gunung dengan gempanya, mengeluarkan magma sehingga hawa panas, magma keluar, lahar keluar. Sama seperti es. Es ogenan kudu cair. Di kutub utara kita wilayahnya es jelema disebutna oleh orang non Eskimo disebutna ge orang yang hidup bertahan di kutub utara dengan cuaca 0 derajat. Urang mah moal ke orang-orang banyak cuacana ge panas, coba datang ke itu moal kuat diberes 1 kali 24 jam moal kuat. Maka jalmi geus porsina masih ya mungkin luwut santun kepada guru kita, guru eruh, guru tangtu, guru bantu, guru eruh mursid, guru tangtu kedua orang tua, ibu bapak kita kalau masih ada, kalau sudah tidak ada mulai bayar di Mang Ica, Ian bapak nanggut, nenek bapak nanggut, maka doakan setiap Kamis, Jumat, Sabtu. Dalam kitab Ar-Ruh Ibnu Qayyim Al-Jauziyah mengatakan orang yang sedang menunggu di atas kuburannya ketika hari Kamis, Jumat, Sabtu, beliau di alam kerja seperti keluar dari kuburannya dalam posisi menunggu orang yang mana anaknya, mana saudaranya, mana familinya, mana tetangganya yang dulu dia bela, yang dulu dia kasihani. Mana yang mendoakan? Kade, galu uyut, galu aki, galu medis kare. Khusus tentang poin kumaha Kamis, Jumat, Sabtu mah doa khusus kan ada. Dikadinya ya, karena waktunya sudah habis, akhirnya 8. Jadi kita sudah setau dulu sampai di sini. Mudah-mudahan